teka panggih ke di jero kubur. Yatsbaul mayit salasa, nunuturkeun mayit tilu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ngan datang ka biwir doang ahli, ngan datang ka biwir kuburan doang anak, incu, keluarga. Dunia harta ngan datang ka biwir kuburan doang. Ketika orang asup ke jero kubur, harta balik, ahli balik, nu milu ke jero amal urang. Masya Allah kan. Yalah nu perlu ku urang direnu nu milu ka jero kubur amal. Urang jadi kiai, murid urang nincakan urang. Nincakan. Bos urang nu kuari dihormat-hormat ku anak buahna dicincakan. Kuari polisi komandan siap dan. Asal enaon siap dan. Hai komandan ditincakan. Ku anak buahna, ayo sia, sia, priwit bawa ku sia, ha. Ditincakan. Ya Allah ya Rabb. Bapak urang, bapak ditincakan. Zohirna ti taneuh ka taneuh. Asup deui ka taneuh. Bakal dihudangkeun teh ti taneuh. Nu paling ngeri ketika Kangjeng Nabi ditaros, engke urang dibaas, setelah dibaas kumaha ieu engke lalakonna ceuk Kangjeng Nabi az-zamir ma'a mizmarihi, tukang nyuling dibarengkeun jeung sulingna, wasyarib ma'a kasihi, tukang nginum dibarengkeun jeung gelasna, wahakaza. Nah di dieu kan ieu tukang main gaple anu aya bulu dan genep teh ngaranna naon gara ngaji kobas? Ngaranna naon gara? Anu bulat-bulat gitu teh. Cepat. Nah, ngaranna naon? Balak jadi nyaho. Sia aja saya bosna ieu. Balak genep. Eta ditarang bakal. Iyalah urang geri ya Allah ya Rabb. Berbagai maksiat urang mumpung aya kene kesempatan kuari tobatan. Urang baheula pernah main remi tobatan. Urang baheula pernah main gapleh tobatan. Bisi ka babawa. Urang baheula pernah ngagitar resep tobatan. Urang pernah nyuling resep baheula tobatan. Masih diberi kesempatan untuk bertobat. Allah pangresepen anak ka hamba anu maksiat tapi tobat. Pangbelu-belueunana ka jelema tukang ibadah asa hebat bae ibadahna teu daek tobat. Belueun Allah, ustad teu daek tobat, belueun Allah. Kiai teu daek tobat, belueun Allah. Allah mah nu resepeun mah ka jelema tukang maksiat tapi daek tobat. Nah iya kesempatan yang orang jati. Yang orang jati abe Allah teu bendueun tobat bener. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Panjang lalakon hadis eta masih kene nyaritakeun Kais jeung Ajiz. Na akyasal Kais at-taqwa wa inna dan selanjutnya nya. Nah ieu masih panjang hadis eta bahkan aya kene dongeng-dongengna. Tetapi ieu majang renungan, sebuah renungan. Yuk urang babarengan kula osok sompral lain sompral ku warauh bae ka urang jati, terutama ka Haji Kobas osok diome bae ku kula. Asal nyupiran benyana mah ieu ka Garut kanyahoan jasa, kanyahoan asal ngagibeg bae lapar, mobil gigi began mobil. Aji ieu rusak lain, rusak tanah mobil rusak kena. Ada heula tuh kena nganu lega, aya sup ka restoran. Nya geus hawa watakanana. Kula ge can manggih deui supir modal kos gincan. Atuh aya aturan kos rusak bae mobil teh. Kos rusak teu bisa digas. Teu bisa teh hebat teh sakela mun digas. Ji rusak ya mana? Rusak teh kan. Tapi eureuna di restoran bae. Asal geus dahar bae cager sorangan. Teu kudu gowe. Teu kudu nya mah. Asal eureun di restoran cager. Pokona penumpang anyar mah nyaho lah.
asa-asa ngaji kobas asa dulur tele lalagaan mata komo kuari maju deket gitu kere janji mongo jeung Samsudin komo kuari masuk kapanggih bae aya minggu kapanggih kana diukna mah wallahu alam maksud nya di tukang uduk ya jabejana aya di ditu ge anu bibirna beureum teh wahun nya sakar kos gitulah yuk urang terus bae salila hirup urang ngaji di mana bae urang pake urang tobat abeh urang babarengan ke di akhirat menang ridho Allah Subhanahu